Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dengu deui sareng pindangan dongeng Sundanya. Kurang neraskeun hanca dongeng anu katunda. Kalayan ngebantun judul Handaka Santri Wadalanti Pasantren Tin. Cita can mang neraskeun hanca dongeng Mukia Baraya anu satia manco aya dina kasehatan lahir, siderangan batin, tiasa kahibur ke dongeng mang sok sanaos dongeng basajannya. Mangga supados teu nyangkolong ting kana waktos. Kurang sami-sami Bandungan deui kumaha lajeng deui carita wilujeng ngadangukeun brung. Teka caturkeun di jalana kira-kira wanci sareup na handaka teh geus tepi wae ka sisi leuweung. Memeh asup ka jero leuweung. Handaka neangan tempat jang ngalaksanakeun netepan magrib. Kabeneran di dinya teh aya batu demprak. Itu geuning aya batu demprak. Enya di dinya wae. Wanci teh geus magrib geuning. Geus kitu mah handaka neangan tempat pikeun wudu. Belah ditu aya walungan. Nyakeun aing rek wudu heula. Cek handaka bari ngoloyong ka hiji walungan. Geus bebersih mah handaka teh balik dewe ka eta tempat teu bae atuh netepan salat magrib. Beres salat handaka ngadua mudah-mudahan we cenah. Manehna teh aya dina panang tayungan sabab guru asup ka jero eta leuweung. Beres aye nama kari asup ka jero leuweung. Tapi kangaranan maju ka peuting tang tuwe bakal poek di jalana. Kabeneran bulan teh keur poek nya cancaang bulan. Atuh ngahan handaka teh ngadon ngahulang we diuk dina luhur batu can wani asup ka jero leuweung. Akhirna mah kulantaran darurat atawa warurat. Lamun kudu maksa asup ka jero leuweung, handaka teh cicing heula we cenah saheulanan mah di sisi leuweung. Nunggu wanci isukan, handaka rek neruskeun asup pikeun ka jero leuweung. Satutasna salat Isya, handaka teh harita manehna gogoleran luhur batu demprak. Karasa panonang geus cepel. Hari kitu namah karasa capek sabab tas perjalanan nu sakitu jauhna. Tatu teu karasa reueup we handaka teh sare tibra. Dina luhur batu demprak teu malire kana kayaan di sabodeureun eta sisi leuweung. Kayaan peuting anu sepi jempling ukur kadenge we sora-sora satu peuting. Pabaur jeung sahawar-hawar sato-sato di jero leuweung. Sok sanajan sare di sisi leuweung berkah eueuh naon-naon. Handaka tibra we sarena teh. Ngan bet ku diparengkeun handaka teh ngimpi. Bet ditepungkeun jeung Ki Jalu. Anu jadi guruna. Nyaeta Ki Jalu ti alam jin teh. Jeuk dinain teh impian Ki Jalu jeung handaka teh keur ngobrol we di hiji tempat kawasana pencuruk. Ki Jaluk harita nangtung na luhur batu bari merhatikeun ka handaka. Babaktiana sarua bodas katingali di jubah make udeng-udeng. Bari nyekel iteuk pok teh carita. Oh, bubage handaka. Kumaha nanggeus panggi jeung sabari teh, euy? Jeuk Ki Jaluk tumanya ka handaka. Nu ditanya gancang nembalan bari kaget pacampur herana hacan awet ayah guruna jeung naha manih nanti ayah di eta tempat. Ki Jaluk ning alhamdulillah atas pendaki sok sanaos kedah ngantosan heula margi mama sobari teh nuju angkat ke tanah suci. Tapi ayah nama parantos pendak. Syukur adi geus panggih mah. Tapi naha bener yakin geus panggih jeung mama sobari alias si sobari teh euy.
Beki jaluk kumanya ka handak deui. Rezeki yakin margi piraku atuh teu yakin mah. Jelas mama sobari teh parantos mulih ka pasantren ki. Oh nya. Jadi kitunya. Kumaha ari Silimau euy? Beki jaluk nanyakeun nu jadi anaknya teh Silimau. Silimau mas. Ayah malihan atas ditampi ku sama sobari badai di angkat murid namung abi dua anteh kedah nohonan lakana syarat malihan ma abi aina teh nuju ngejalankeun parentah ti mama sobari tah kitu ki teu kadakan embalan deui jadi dinya kitu nya bener eta teh. Kade, kudu yakin euy. Cik eta kicaluk harita teh naha? Naha-naha kahandak ka? Naha yakin jeung henteuna? Yakin atuh Ki. Tapi keke naha abi teh bet aya di ieu tempat? Ieu mah di curug teh ya. Kapan abi teh aya di sisi leuweung Ki? Cik handak ka manehna tumanya ka kicaluk? Lain iya maknya di tempat deket kula kapan itu curug tah dewe oi sing bisa gak jaga diri omat sing hati-hati kudu awas permana tinggal ulah kabobodo tenyo kasamaran tinggalinya oi deki jaluk harita te barang rek di temalan deiku handaka ujug-ujug nu jadi guru nate harita te kabawa ku hiji angin geus kitu mah kicaluk teh cengkang ka tukang ragra ka hanapeun walungan gede ngoleang balit tuka teuing ka mana ugo we handak teh kaget tulain dikieuna manehna langsung ngagorowok ngagrowan kicaluk ah kiki kicaluk korejat handak teh lilir tina sarena tetela geuning cenah ngimpi ai astagfirullahaladzim kening aing teh ngimpi nah betul dipangihkeun jeung kicaluknya teu kaharti aing mah aduh bieu teh dina impian kicaluk nah bet cacarita saperti kitu nya jeung dikunaon bet balit jarag-rag moal kitu pedah elmu na ku aing dipiceun. Arah-arah aneh tapi karena lagi ngimpi enya karena lagi ngimpi cek handaka teu lebah pikiran reup dewe manehna mah neruskeun deui sarena. Ayeuna mah urang kocapkeun isuk-isuk sabada handaka beres santapan salat subuh ge handaka teh geus sayaga diri. Tik nuan wanci rada beray-berayan atawa rada caang manehna neruskeun lampah we rek asup ka jero leuweung. Enya geus caang geuning. Aing kudu asup ka jero ieu mah. Atuh handaka harita ngalengkahkeun sukuna. Manehna asup ngasur ka jero eta leuweung. Kahayaan leuweung anu cemet ku kakayon kawasna bae arang langka kasabak ku jalma. Tapi pikeun handaka mah teu jadi halangan, manehna terus we asup. Eueuh, sieun atawa salempang inggis panggih jeung sato-sato galak. Handaka jongjon we ngasruk asup ka jero leuweung. Tapi aneh sakitu rilana ngasruk malah manggis jauh di sisi leuweung handaka teh teu manggihan sato hiji-hiji acan. Sokomo satu galak sabangsa ning maung atawa oray
Detawe sato sabang saning mencek atawa cangeh garget teka panggih hiji acan. Padahal kayaan leweng nukit anu seperti kitu mah. Pantas nage loba sasatuan. Minimal monyet-monyet wae mah aya di dieta leweng. Aneh. Ieu leuweung teh leuweung geledegan. Tapi nah eueuh sasatoan nya. Kamarana. Tapi ah alus geuné. Tara aing. Weh enggak ganggu. Kitu ceuk handaka. Manehna neruskeun deui leumpangna. Teka rasa manehna teh anjog ka hiji tempat. Eta tempat mah kawas tegalan we dadinya teh ukur jujukutan anu ngeplak lega. Reg atuh handak teh eureun. Ah. Nah, ieu mah kawas tegalan. Anu saki legana. Anya. Tegalan. Ah, di dieu we ah. Kurang nyen sasaungan. Ini ya pantas nama di dia si Cing teh. Bikin tempat aing ngumpi diri. Jika anda kamaneh naboga maksud bikin si Cing we cenah di eta tegalan. Rek nyian sasaungan. Tetela di eta tegalan gesepi ewe sasatuan hiji jajan. Atuh anda kamaneh na gancang maneh na ngumpulkin bahan-bahan. Di eta leweng bikin nyian saung teh. Gancang na carita harita handak teh dek we nyeun saung jang cicing sadina 40 poe teh saung beres geus beres dijieun handak kareureuh sabab karasa awakna lungse bari perhatikeun saung nu geus dijieunna ah lumayan sakieu ge enya pikeun cicing mah ah jongjon ari geus aya tempat cicing mah. Alah, menesa lungse kieu geuning. Cik handaka bari ngareureuhkeun nuuskeun kesang. Kara oge beres secarita. Dak lumada kayaan jadi poek reup nu tadina caang jadi poek. Kawas ti peuting. Puguh we atuh handaka teh ngaranjuk kaget. Ai ai. Nah kayaan bet jadi poek geuning. Tapi teu lila kituna teh kayaan caang deui. Handaka ngahuleng sabab aneh. Nah aya naon cenah? Dina kayaan bingung hari tetek kadenge aya sora anu ngaguru. Seah. Tetela mangrubakeun sora angin puyuh. Anu dajolna teh hadita ti tengah eta tegalan. Eta angin puyuh teh nu sakitu gedena. Muih we kawas butut lutung. Puguh we atuh handaka teu reuwaseun. Eta angin tekanya hoan ngan sakiceup. Harita handaka teh disapu ku eta angin. Gelebuk. Gelebuk. Angin nyapu awak handaka. Handaka manehna ngarasa kaget ukur gegerentesan we sajroning hatena. Sapabeureuwas manehna tenggis ka bawah kasapu ku eta angin puyuh. Karasa sirahna lieur lesu wae handaka teh nepikeun ka teuinget di bumi hala. Eta angin mawa awak handaka nu ku koleaban. Duka ting rek dibawa ka mana eta handaka teh? Eta angin teh ngabelesat ka kidulkeun anu dituju teh tajalian teh hiji tempat nu mangrupa guha. Angin terus muih harita teh nuju ka eta guha. Basa handaka asup ka eta leuweung sabenerna mah. Eta leuweung teh lain alam manusia tapi marupakeun alam siluman
atau eta guha teh nu aya di alam siluman. Eta angin mawa awak handak dibawa ka jero guha terus diasup ka eta guha. Blus angin teh asup. Geus kitu mah harita guha teh nutup kawas aya anu nutupan. Awak handak dibawa ka jero, tetela eta angin teh geus aya di jero mah. Ngawujud jadi hiji makhluk. Jadi makhluk anu pikasieuneun awak na jangkung gede. Kaingis hasil mawaya manusia. Tang tuwe jeung ratu teh bakal bungaheun. Eta makhluk anu pikasieuneun awakna baruluan. Panona poloto tina sirah naya tanduka. Manehna bari mangku awak handaka dibawa asup ka jero eta guha. Matak aneh kayan di jero guha teh harurung harerang. Malahan mah beki jero teh beki ngalegaan. Kawas pangrupakeun hiji karaton bae. Tepi ka jero harita dirinya teh aya nu nuju calik na koresi gading jelang kancan. Saurang awewe anu kilis rupa. Make pakaian harurung harerang, malah make makuta sagala. Moal salah mangrupakeun ratu na meureun. Eta anu mawa handaka teh tayalian ti Patih Sikalaseba. Atuh geus aya di hareupeun nu jadi ratu na mah harita si Patih Kalaseba teh cacarita deui. Ampunun. Jagakeun ieu jisim abdi parantos candak manungsa nun. Alus Patih. Kukuhi dalagoan kaula. Ari ngahajan neangan mah hese. Tetela geuning saurang lalaki kasep. Leres nun. Mangga jagakeun. Cocok lamun jadi Isalakain, si salakian Gusti Ratu manon. Benar. Kaulah memang hayang salaki ti bangsa manusia. Mohon, badai dikumahakan ya manusia ti Gusti. Ma'anjana masih kene kapidara, non. Kena tamu urusan kaulah. Eta manusia ku kaula bakal dijadikeun salaki kaula. Mangga nun, nyangakeun sadaya daya. Cik eta Patih Kalaseba. Manehna mangaleos geus kitu mangilas duka teuing reka mana. Atuh geus kitu mah harita eta ratu siluman teh harita anunlah ratu Kalasangit. Manehna neuteup seukeut kahandak anu keur ngagoler we can sadar tina kapiuhanana. Atuh eta ratu siluman teh harita teh manehna teh ngusap beungeut handaka. Aneh geus diusap mah handaka teh nya beunta. Di mana ieu teh? Bari culang cileungret harita teh. Tetela sagigireunna teh aya nu keur nangtung hiji wanoja. Kumaha Kang? Nah parantos sadar. Cik eta sora wanoja. Ai, saha ieu teh? Anak kaleuwas. Sabab manehna teh aya di hiji tempat. Kawas di hiji pilemburan anu jauh ka ditu ka dieu. Bari jeung digigireunna teh aya saurang awewe. Saha ieu teh saha?
Kumaha akang parantos sadarnya? Nepangkeun. Abi Asih. Asih. Kek. Nya akang teh di mana ieu teh? Akang teh aya di lembur abdi, Kang. Akang ragrag ti luhur. Kacana ku angin. Cik eta wewe nu ngaran Asih. Atuh haranda handak kage kakara sadar. Manehna teh kapan disapu ku angin puyuh nalika di tengah leuweung? Tapi aneh manehna aya di hiji lemur. Aeh. Enya leres. Akang nembe emut, akang teh disapu ku angin anu kacida gedena. Nyata ku angin puyuh. Tapi nah, mut akang aya di dieu nya ragrag ka dieu. Leres, Kang. Akang teh ragrag. Tapi kumaha teh kuna naon, Kang? Tuhan akang teh gancang manehna teh. Sadar bari harita merhatikeun awakna jeung rarasakeun bisi aya kanyeuri. Tapi teh telat ti karasa naon-naon. Henteu. Akang teh kuna naon? Aya nuhun wae atuh akang. Tos kapanak ku nyai. Enya ku abi tadi teh. Katinggal akang teh nuju ngagoler. Ya ku abi teh disadarkeun, Kang. Nuhun we. Parantos nyadarkeun akang. Mukuhun akang teh teh emut demi alam margi. Lieur dicandaku eta angin puyuh. Ya kumaha kitu mimitina, Kang? Tiasa ngalaman kejadian saprupa kitu. Cik etanya sih hari tetumanya deui ka handak. Jadi kieu lalakona mah. Atuh daradad bae ku handak teh dijelaskeun. Manehna teh dak lumandak harita teh kasapu ku angin puyuh sawaktu cicing di tengah leuweung. Leuweung anu disebut leuweung sanget. Tak itu akang teh nuju aya pada melandi eta tengah leuweung. Tapi luka kumaha akang teh bet kacana ku angin puyuh? Enten kitunya, Kang. Ya atuh alhamdulillah we akang teh masih keneh ditang tayungan tiasa salamet. Ragrag dina kayaan teh kitu jeung teu kieu. Nyai. Ke. Selarasna ieu teh lembur naon, Nyai? Ieu teh nyata hiji lembur anu tepih ka itu ka dieu, Kang. Maklum aya di sisieun gunung, Kang. Di sisi gunung. Kela. Tapi ari ti leuweung larang sanget nah tepih ka dieu. Karena kah ada tak nanyakan kenaan eta lembur? Leres, Kang. Tapi atuh, upami kalau ngelarang sangat mah. Iya mah di sisi gunung, Kang. Anu nelah natenya lembur, awi. Cik etanya asih. Ngebejakin yen kayaan lembur nanti aya di sisi gunung nungka telah lembur awi. Pukuh we pikeun handaka maneh nate kaget. Nah, bisa kabawa hiber jauh cenah kadinya. Alah. Kumaha atunya? Nah, akang tebet aya di kalah ka aya di lembur. Jadi jauhnya nyai ka leuweung rarang sanget mah. Mohon Kang tebih pisan. Nah, kumaha kitu akang teh bade uih deui ka eta leuweung? Enya Nyimas. Akang teh bae periyogi ka eta leuweung. Nya nuhun wae atuh. Nyai eta napi Nyimas parantos nyadarkeun akang. Akang bade neraskeun di lampah teh ngajujug ka eta leuweung. Enya mangga, Kang. Ari bade neraskeun lampah mah. Ari alim ka bumi heula mah, Kang. Enya, ngapunten wae. Akang teh sanes alim di aku, tapi akang teh aya maksad. Cik handaka manehna teh ngaleos manehna teh rek maju-maju di kaleuweung larang sanget.
atau hari tanya asih ukur mahati kini melong. Mana hati bari saja seri saja roning hati na. Sabahana katinggis kapangaruhan ku mana hana na. Sabah ditanya asih te mengerupakan siluman te ya. Nyata ratu kalah sangit. Ken sia. Ken bayar kamana oge. Nah burung balik dei. Eta jelema bakal jadi salaki aing. Cek eta ratu kalah sangit. Anu geus ngarobah ciri menjadi nyasi. Handak ka batu we manehna teh leumpang. Ari maksudna mah rek ngajujug ka leuweung larang sangit. Tapi sakitu leumpang nu sakitu jauhna. Aleh handak ka tebet balik teh we ka eta tempat. Bari jeung dirinya teh aya nyasi keurang tungwe ngajajanteng. Ai. Nah akang teh. Adi deui. Jeng nah nyai ai di dieu. Nya abi mah kita tadi ge di dieu, Kang. Perhatoskeun akang margi akang teh saparatos anu bingung. Papa teh ku kulingan deui ka dieu. Ai. Ya kitu-kitu nya. Anya Kang, teh kunaon atuh akang teh? Cik eta nyasi. Aneh akang ge. Kapan akang teh rarasaan meuleumpang teh geus kajauhan ieu tempat. Tapi nah bet ka dieu di ka dieu deui. Nya saya nama akang teh singiring sareng abdi pilih kumah onam. Mana kitu ge nya pilih aya kitu kieu karena keselamatan akang. Pergi kapan aneh akang tos kasana ku eta angin nugi ka dieu. Ayeuna akang meneraskeun lampah tapi akang wih di ka dieu. Saya nama hayu ngiring sareng abdi karo rompok Kang. Kita nyasi ngajakan Hanaka pikeun ngajugtu ka imana nyasi. Atau kapaksa Hanaka teh manehna teh nurut. Da memang aneh. Saubanehna teh kalah kabalik di ka eta tempat kawas anu keus kasarung we teh bisa keluar. Enya tuh. Mudah-mudahan we isukan makang bisa enya ninggalkeun ieu tempat ngajugtu di kaleuweung larang sanget. Bisi akang ai masih keneh ai dina pangaruh aneh. Anya hayu atuh nyimas geus kitu mah duanana teh leumpang we rek ngajugjug ka imahna Nyi Asih euleuh mitra waktos na parantos teh nyekapan sakeula urang tuna jajar carita handak kadugi ka dieu urang teraskeun dina seri anu salajengna mang nuhunkeun dina sadaya parhatosanana tong hilap disukrep tumang undur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.